Munajat Syarif Hidayatullah dalam munajatna titah ngadatangan Gunung Pulasari. Duaan datang kadinya, naik. Begitu naik ternyata aya kerajaan di Gunung Pulasari, aya kerajaan. Lain lalagaan nu menguasai Banten teh Raja Siwa, Raja Darga, Raja Brahma, Raja Ganesha. Anu kekuatan-kekuatan gaibna tanding saat eta. Dek merangan Raja Brawijaya, dek merangan Raja Pajajaran, dek merajang semua narajum kabeh ge tanding di dieu teh lain lalagan gagahna pohara. Munajat Syarif Hidayatullah begitu munajat deui titah naik ke Gunung Karang. Naik duaan ternyata antara Gunung Karang jeung Gunung Pulasari di dinya aya nu keur tapa. Tapa teh lain cara tapa budak kuari. Tapa make baju kerajaan, di dieu make mahkota. Ternyata kulila-lilana tapa eta mahkota teh geus dijieun sayang manuk. Manuk teh geus arendogan di dieu. Apa ieu ge pernah tapa harita keur hayang wahweh teh. Ieu teh sesa. Rada cager deui teh sesa ieu teh. Termasuk ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Al-hadis. Langkung tipayun orang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu maha suci, nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbat tabi'in al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, wabil khusus kakersana Abah Haji Din, Abah Haji Odam, oge Abah Haji anu dipengkereun simkuring, Abah sahagara Abah Haji Sawitra ta Sawitri.
anu ngajantenkeun wasilah sumpingna simkuring ka dieu kumna para kiai, para ustad, para kasepuhan, ahli-ahli pasir angin anu kacida pisan nun kusim kuring dimuliakeun aparatur pemerintahanana sipilna militerna anu alhamdulillah dina saah ayeuna eksis polisi ABRI selalu hadir dina riungan-riungan boh ngariung maulidan termasuk di judi. Alhamdulillah hadir baik mantak di akhirat lagi polisi saparok ka sorga saparok ka neraka. Alhamdulillahirabbil terakhir ka panitia penyelenggara PHBI. Alhamdulillah kuasilah kerjasama para panitia, Masya Allah ieu nu hadir lain jelema kabeh meureunnya manya di gunung loba amat jelema ieu asana campur kajian hukum lagi. Simkuring nyangka di gunung mah paling ge 100-200 ieu mah jelema ngarebu asana ahli kubur ge hadir bae lamun kadeuleu di dieu aya tah ngareneng supaya geus jadi mayit sebenarnya mah. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah dina wengi ieu urang sadayana khususna simkuring Masya Allah bisa nyaba ka kampung Pasir Angin baheula mah bejana be aya lembur Pasir Angin aya Masjid Karuhun dikersakeun keur pemuda teu boga tah kabogo urang dieu dikersakeun jadi teu datang ka dieu meureun ondanganana lain ondangan cinta makhluk ternyata meureun ieu hadir ka dieu diondang ku Karuhun ahli Gunung Karang cinta maletik teh mah urusanana lah sapira cinta kawin anakan bereyak beres gesan tapi cinta ka para arwah ahli-ahli Allah ialah anu bakal manjang kekuatan keyakinan urang. Lamun urang nyaritakeun gunung, Masya Allah, Kangjeng Nabi Adam di sorga diturunkan ku Gusti Allah ka India di gunung tertinggi di dunia, terkenal dengan nama Gunung Himalaya. Turun Kangjeng Nabi Adam di gunung, Masya Allah. Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Allah ngainstruksikan supaya Kangjeng Nabi Adam kapanggih jeung Siti Hawa. Manusia kakarak 2 harita teu nyaho jalan Kangjeng Nabi Adam. Di mana eta istriku tercinta? Teu nyaho jalan. Kakaler ka kidul ka wetan ka kulon atuh di mana aja kakarak 2an dek nanyakeun ka saha. Bingung Kangjeng Nabi Adam. Tapi Masya Allah
kersaning Gusti Allah butus malaikat Jibril alaihissalam. Jibril tuduhkeun Adam tuh jidah. Atuh malaikat Jibril mah gampang, set turun, Adam yuk berangkat hiber atuh ka ditu babari. Oh jai horeng masya Allah berangkat tidinya ke Muzdalifah. Di Muzdalifah geus ka Ambe langsung ke Gunung Arafah. Wah Siti Hawa geus aya di dieu langsung Kangjeng Nabi Adam Hawa. Oh Adam masya Allah mangkaning harita mapan can aya baju can aya samping teka caritakeun wallahu alam. Eueuh baju eueuh cara kieu eueuh. Eueuh. Atuh ai wani mah nyebut sataranyang olos. Tidinya pertemuan langsung ke Mekah. Imah tangga Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa di Mekah. Pangheulana negara anu dijieun imah tangga adalah Mekah. Masya Allah. Lain RRC, lain Moskow, lain Irak, lain Iran, Mekah. Kahiji. Ketika Kangjeng Nabi Nuh dakwah 1000 tahun. Umatna anu iman ngan 50 1000 tahun dakwah. Nu iman ngan 50 buang ka warahna pohara. Eueuh nu iman ka Allah, eueuh nu iman ka Kangjeng Nabi Nuh. Anyar keneh ti Kangjeng Nabi Adam ka Kangjeng Nabi Sis, ti Kangjeng Nabi Sis ka Kangjeng Nabi Idris, kemudian Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Manusia geus nyembah ka patung. Geus nyembah ka batu. Dituduhkeun ku Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam 1000 tahun. Cuma menang 50 manusia. Abah Haji Idam adi mah kuari ieu encan 1000 tahun jelema nu narurut geus ratusan. Malah dikawin deui cenah berjalan. Kula tadi panggalana ngobrol di dia ngobrol kawin. Nyandung. Maksudnya lamun endek babari teh gampang. Lain jangkula, jang ieu jeung eta. Ngan urang dieuna embungeun. Kangjeng Nabi Nuh diinstruksikan ku Gusti Allah, Nuh nyieun kapal. Nyieunlah Kangjeng Nabi Nuh kapal. Masyarakat kaget, Nuh nanaonan tolol teh jelema nyieun kapal mah nya di lembur. Kapal mah kuduna ge di laut. Ieu mah di tengah-tengah nagara nyieun kapal, cai ti mana diseungseurikeun. Gancang carita da makajeun seungseurikeun ge ieu mah perintah Allah. Kangjeng Nabi Nuh dakwah ngajak lamun hayang salamat milu ka kapal simkuring, lamun embung salamat dikerem bakal. Alah cai ti mana cakaom Nuh mata ieu tah. Tapi kersaning Gusti atuh emang deuk dikerem keluarlah cai ngagorolot-gorolot keluar terus. Makanya keluar daga lain ti sumur, lain ti walungan, lain ti wahangan, lain ti luhur, tapi eta cai keluar ti paranti masa. Naon paranti masa? Ti hau. Model keluar cai ti hau. Terus golontor. Oh gede kakerem naraek lah ka kapal. Cuman 40 pasang. Kangjeng Nabi Nuh putrana 4. Hiji Kanan, 2 Yafis. Nu 3 mah iman, Kanan mah henteu. Yafis Ham, Sam iman, Kanan mah putra Nabi sorangan kafir. Rahasia Allah Subhanahu wa taala.
angkleng-angklengan kapal Kangjeng Nabi Nuh morek nyaritakeun dongeng Kangjeng Nabi Nuh deuk nyaritakeun ge singgahna kapal Kangjeng Nabi Nuh dina Al-Qur'an dicaritakeun judi di Gunung Judi kuari dengan terkenal Gunung Ararat Turki geus kayahoan kuari geus kapanggih panjang kapal Kangjeng Nabi Nuh lebar kabunyu kapal Kangjeng Nabi Nuh lantaran aya di Gunung Judi Masya Allah geus ngabatu jadi batu di gunung mentak gunung boga sejarah panjang urang mun nyaritakeun tentang gunung begitu Kangjeng Nabi Musa deuk mukalamah jeung Gusti Allah panggil ka Gunung Tursina Sinai wattini wazaituni watturi sinina wa hadzal baladil begitu sim kuring ka Mesir harita mana ya Gunung Sinai nu aya di Quran ternyata horeng lain cara gunung di dieu sim kuring mah ngabayangkeun teh mungkin kos Gunung Santri kos Gunung Karang Masya Allah di Mesir terus ka Yordan terus ka Israel, Palestina gunung eta teh panjang. Kulinanya pen bahasa Arab saeutik Sinai. Kulo Sinai cek kutu cek gaidna. Kabeh ieu Sinai, ieu kabeh gunung Tursina. Aing kumaha ngomongna deui atunya. Ieu gunung urut Kangjeng Nabi Musa nu mana? Begitu ditanyakeun aya. Horeng gunung Sinai teh panjang ti Mesir datang ke Yordania. Ngan ayah hiji gunung urut mukalamah Kangjeng Nabi Musa alaihis ketika dipanggil ya Musa ikhla na'laik tidinyalah gunung anu bersejarah Gunung Sinai ketika Kangjeng Nabi urang umur 35 tahun naik mendekati umur 40 tahun satahun deui ka diangkat jadi rasul dikersakeun ku Gusti Allah loba teu hayang kapanggih jeung jelema hayangna nyepi Kangjeng Nabi hayangna nyepi di kamar teu puas Kangjeng Nabi nyepi sehingga neangan di mana inu leuwih sepi akhirna Kangjeng naik ka Jabal Nur ayalah Guha Hiro tahun 90 tahadus binikmah sim kuring naik ke gunung tersebut hayang ningali ketika iqra bismi rabbikal ladzi khalaq diturunkan ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril didinyalah Kangjeng bersemedi sorangan di gunung urang kuari wani ge lobaan ye di gunung ye urang Gunung Karang kabehan taruru ulah aya hiji-hiji acan aju Haji Pendi titah di dieu asana moal kebal ge inna lillahi wa inna ilaihi rajiun telah dicaplok hileud geus eueuh jasada eueuh modar emang teu sangar kitu Gunung Karang Masya Allah lain lah laga nah ieu gunung sehingga Kangjeng Nabi bersemedi khalwah ibadah mantep ka Gusti Allah nu ngahalangan tafakur salat Kangjeng meja encan diinstruksikeun pas umur 40 tahun di gunung etalah turun iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Gegeter Kangjeng begitu turun iqra ya Muhammad iqra ma ana biqari'in cek Kangjeng kuring mah teu bisa maca iqra ya Muhammad ma ana biqari'in kuring teu bisa maca iqra 3 kali iqra ma ana biqari'in ditangkep ku malaikat Jibril langsung dibacakan iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq sakumaha tadi Kangjeng malaikat Jibril naik deui ka langit Kangjeng Nabi turun ke handap dengan ngegeter dibere wahyu iqra bismi rabbikal ladzi khalaq
di gunung turun. Masya Allah. Lamun nyaritakeun tentang pergunungan begitu simkuring nyaba ka Kiai Zainuddin di Lombok, almarhum Ki Zainuddin langsung Pak tempel jeung simkuring nyaritakeun kieu. Di Lombok gunungnya tinggi-tinggi. Di Jawa banyak gunung tapi gunungnya tidak terlalu tinggi. Untuk di Indonesia gunung tertinggi adalah inilah gunungnya. Gunung tertinggi melambangkan bahwa manusianya tinggi-tinggi. Japura japarenek jelema nama. Japarenek. Horenganan luhur ge lain luhur jelemana. Neangan nu luhur jelemana, neangan nu kasep jelemana, neangan nu gagah tanagana ambalaya, tapi horeng hatena mah teu wauheun ka Allah. Tabah jelema leutik nu kos kitu mah paeh jadi seueur neraka. Dik danaonan neangan nu gagah, dik danaonan neangan anu kasep, dik danaonan neangan anu jekrem, aya teu wauh ka Allah mah. Mantak nu kudu diteangan teh awewe teh nu geulis, nu sugih, nu pinter, nu wau ka Allah. Perasaan tiis kana hate. Geulis aya di nyana, pinter aya di nyana, masya Allah. Turunan aya di nyana. Tarariis wau ka Allah mah. Nawaran kan ka salaki. Ya pan wau ka Allah. Kakak mumpung ora kene jaimah geus teger, mobil geus boga, perusahaan geus aya, Kak atuh laksanakeun ayat Quran fankihu ma tobalakum. Pan aya wau ka Allah mah tarariis kana hate. Masya Allah neng sugan teh neng teu kitu gegeraan saknya atuh mumpung ngara kene ngan lamun kakak kawin kula anterkeun ka bapak. Tah mah tolol. Teu wau ka Allah tah pangaranna nu wau moal. Nu wau moal atuh nawaran teh ikhlas. Shod ikhlas. Ya kari. Ieu carita gunung. Tahun 1526 mulai Islam nyerang ka Banten. Cuman 1 tahun kekuatan Islam utusan Demak dari 1526 hanya sampai 1527. Tidinya dikuasai deku Hindu. Tarurunlah Portugis, tarurunlah Denmark, tarurunlah Inggris, turunlah Belanda, turunlah RRC, turunlah Saudi Arabia, ngumpul kabeh di Banten. Kumpul kabeh di Banten. Kumpulna di Banten teh teu warau ka Allah kabeh ge. Nu nyembahna ka batu, nu nyembah ka kayu, nu nyembah ka tatangkalan, nu nyembah ka panon poe. Acak-acakan Banten deh. Masya Allah karim. Tahun 1670 Demak ngutus Sunan Cirebon, Sunan Gunung Jati, Syekh Syarif Hidayatullah beserta putrana Syekh Maulana Hasanuddin. Berangkat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin ti Cirebon ka Banten duaan. Can aya mobil, can aya kendaraan sejen. Di Cirebon berangkat ke Banten cuman 1 jam. Naik naon cenah Kiai? Wallahu a'lam. Beja nama peureum doang aya babacaan la ilaha illallah mal dibacakeun ya kusi direkam. Engke aing mah teu bisa hiber sia bisa deui. Rugi aing ah. Moal wakalanan ke ka Abah Haji beta bebejana teh. Moal wakal eta mah kudu ojol jeung sapi. Sajam di Cirebon, masyaallah.
kula mah naik mobil, kula naik mobil. Aya aturan naik Avanza rada lambat, naik Innova rada cepet. Kuari mah kebenaran naik Lexus cepet. Tapi naik Lexus ge asal dibarengan bae ku ieu angel. Pembawaan ieu. Masya Allah, aneh kula ge. Mata kadang-kadang aya di bawah kumaha teu di bawah kumaha. Nu ukuran ditempuhna kudu 5 jam, ieu mah 12 jam. Bawaan berabe. Iya be ieu urang ieu. Kuari ieu. Urang kan memperingati Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mapan manusia terganteng, terkasep, terpinter. Ingat ke Kangjeng Nabi, kasep Kangjeng Nabi mah. Ingat ke Kangjeng Nabi, ganteng Kangjeng Nabi mah. Ingat ke Kangjeng Nabi, pinter Kangjeng Nabi mah. Ingat ke Kangjeng Nabi, segala-galana di Kangjeng Nabi. Jadi orang memperingati jelema nu ganteng jeung kasep. Kangjeng, barang leuleuh ka dieu, iya kari. Atuh, teu akur teh akan. Perasaan ngadenge Kangjeng Nabi na Masya Allah leuleuh ka dieu hayang utah. Lamun leuleuh beungeutna, tapi lamun leuleuh hatena leuwih kejam. Ya kali. Nah, ieu Maulana Hasanuddin teh ka dieu duaan ka Banten disebut Banten Girang. Begitu ningali peradaban manusia, kekokohan, kebiadaban anu luar biasa. Kerajaan dikuasai ku 3 raja. Hiji Raja Siwa, 2 Raja Darga, 3 Raja Brahma. Aya 4 terkecil Raja Ganesha. Masya Allah, buatan lain bantrak-bantrakeun. Munajat Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin kudu kumaha ieu. Demak dek ngutus bala tentara ulah waka moal menang. Cek Syekh Syarif Hidayatullah moal menang kajen kukur ke kula munajat heula. Munajat Syarif Hidayatullah dalam munajatna titah ngadatangan Gunung Pulasari. Duaan datang ke dinya, naik. Begitu naik ternyata aya kerajaan di Gunung Pulasari, aya kerajaan. Lain lalagaan nu menguasai Banten teh Raja Siwa, Raja Darga, Raja Brahma, Raja Ganesha. Anu kekuatan-kekuatan gaibna tanding saat eta. Dek merangan Raja Brawijaya, dek merangan Raja Pajajaran, dek merajang semua narajum kabeh ge tanding di dieu teh lain lalagan gagahna pohara. Munajat Syarif Hidayatullah begitu munajat deui titah naik ka Gunung Kara. Naik duaan ternyata antara Gunung Karang jeung Gunung Pulasari di dinya aya nu keur tapa. Tapa teh lain cara tapa budak kuari. Tapa make baju kerajaan, di dieu make mahkota. Ternyata kulila-lilana tapa eta mahkota teh geus dijieun sayang manuk. Manuk teh geus arendogan di dieu. Apa ieu ge pernah tapa harita keur hayang wahweh teh. Ieu teh sesa. Rada cager deui teh sesa ieu teh. Termasuk ieu. Rada cager deui teh, rada cager. Nah, ieu aya pohon beringin. Jadi nyana akhirnya berlindung di pohon beringin di Golkar. Alhamdulillah. Ya calon neraka kene lah. Iya. Yeah. Masya Allah. Didinya lah Syekh Syarif Hidayatullah menyapa ka jelema nu keur tapa. Begitu disapa, ditanya, "Benta." Begitu benta adu kekuatan mata. Begitu adu kekuatan mata,
hudang make adu kekuatan batin ternyata teu sakedeung sapoe 2 poe 3 poe 4 poe 5 poe 6 poe 7 poe kakarak tumbang eta nu tapa ternyata nu tapa ngaranna Brata Guru Sampang. Brata Guru Sampang eleh ku Syekh Syarif Hidayatullah tidinya langsung asup Islam. Begitu baca 2 kalimat syahadat, beres baca 2 kalimat syahadat, cik Brata Guru simkuring alhamdulillah menang hidayah ngan simkuring moal ilu campur tentang Gunung Karang, Gunung Pulosari jeung Banten simkuring mah erek indit ti dieu. Ngahiyang tah. Didinya Syekh Syarif Hidayatullah nitah cicing ka putrana nu ngaran Syekh Maulana Hasanuddin. Hasanuddin maneh tapa tah di dieu di batu ieu. Batu ieu ngaranna Watu Gigilang. Hartina Watu Gigilang teh batu anu hareran. Warna batuna semu rada kemerah-merahan. Segi opat batuna dengan disebut cek urang Banten mah pancawarna. Mun hayang nyaho ieu batuna teh. Lain dibikeun. Ieu asal ka Banten dipake ieu batu ieu mah asal teu ka Banten henteu. Ulah sambarangan. Batuna nu dipake tapa adalah 2 meter persegi. Syekh Maulana Hasanuddin tapa di dinya. Sapoe 2 poe 3 poe teu kacaritakeun sababaraha poena ngan sakieu doang amatna Syekh Syarif Hidayatullah anjeun tapa di dieu hiji datang ka ulah aya nu di aku. Satungtung maneh aya keneh nu di aku maneh moal bisa ngalehkeun raja-raja Banten. Lamun geus teu di aku kakarak batur bakal nurut. Aya cai ulah di aku, aya angin ulah di aku, aya batu ulah di aku, aya cacaang ulah di aku. Andai kata aya reungit nempel ulah dikukubahakeun lantaran eta reungit ulah di aku aya nu boga cai aya nu boga angin aya nu boga reungit aya nu boga orai aya nu boga hewan-hewan kabeh nu aya di dunia ieu terutama nu ngageugeuh di Gunung Karang aya nu boga ketika maneh geus teu ngaku kana sagala rupa nu aya di alam dunia ieu kabeh bisa dipergunakeun jang perang maneh tapa teh sakitu beta sok cirina di mana-mana ieu batu geus bisa ngangkat berarti maneh geus lulus. Lain-lain bantrak-bantrageun tah tapa. Dek perang teh tapa heula. Kuari mah dek demo, dahar mah lulu. Dek perang teh tapa. Syekh Maulana Hasanuddin teh masyaallah karim. Tapana di dieu. Teu batak simkuring ka dieu masyaallah. Datang ke sepuhan ka ditu sakali moal ah, datang ka 2 kali henteu ah, datang ka 3 kali kasurupan di ditu. Kasurupan ieu kasepuhan teh kula ge rada kaget. Ngetikeun taneuh hadena lain aing nu diketik. Mun aing lawan ku aing. Ngan pasti aing eleh. Kakarak rada mikir can diterima ka 4 kali aya karuhun di dieu sumping. Nah iyalah salah satu realisasi tina 5 kali ngundang ka ditu mun henteu hadir moal ka dieu simkuring. Alhamdulillah dina sacenah. Sakieu nu hadir urang sok hayang nyaho. Ulah sok hayang nyaho pokona mah ente mah ngaraji, bae pokona mah geus beres ngaji menang 5 10 tahun kawin geus. Geus beres. Anakan bae dihitung 12 bae anak. Nah itulah Syekh Syarif Hidayatullah. Begitu Syekh Syarif Hidayatullah terus tapa didinya teh masya Allah nu datang teh Brata Guru Sampang deui nu geus asup Islam
saenggeusna dipapatkeun kakarak batu bisa ngangkat. Tiba-tiba Syekh Syarif Hidayatullah datang, maneh lulus cung geura ka Banten girang bawa batu ieu teh ulah dikamamanakeun. Kekuatan Banten teh aya dina batu. Lain batu boga kekuatan tingali Kangjeng Nabi Musa boga tongkat, tingali Kangjeng Nabi Sulaiman boga cincin, jeung nabi-nabi nu lainna. Ieu ge batu jang kekuatan Banten sing hade ieu ngaranna watu gigilang. Teudeun di Banten selama batu ieu aya Banten jaya. Ketika batu ieu teu aya Banten bakal runtuh. Saha bae nu endek siap jadi sultan Banten ketika batu eta encan aya deui di Banten moal dianggap ku jelema saha bae. Titip Syekh Syarif Hidayatullah seperti eta. Masya Allah, dibawa batu 4 meter persegi, cuman dijingjing doang ku Syekh Maulana Hasanuddin. Dijingjing, ieu mah mawa cai bae geus ngewa. Geus eueuh nanaonan ieu mah. Nu mantak hampir diusir ku pamajikanna ge. Cak nyana geus teu berguna ieu hirup. La faidata wa faidah. Itu faedah hirup. Masya Allah. Dijingjing dibawa ke Banten, maka ayalah paseban Banten anu tihangna opat. Ditendeunlah batu di dinya. Etalah Syekh Maulana Hasanuddin selalu diuk di dinya. Selama batu eta aya, perang jeung sahabat bakal menang. Mulai Syekh Maulana Hasanuddin berangkat perang, dikirim bala tentara ti Demak saeutik ngalawan Hindu nu aya di dieu anu dibantu ku Portugis jeung Inggris anu kekuatan militerna luar biasa. Syekh Maulana Hasanuddin Sugan Gimbir teu aya. Begitu perang 10 lipat kekuatan kafir, Syekh Maulana Hasanuddin dengan tenang lantaran boga wangsit nu hese ge hiji trah kadua wangsit. Lah udah sokanya usah kena nanyakeun wangsit segala naon. Kumaha lah ku batur-batur mah geus nyaho isian can. Kumaha sih dibawa ongko. Aduh, Masya Allah. Dah begitu ngayakeun perang anu bala tentara militer saeutik ti Demak hampir eleh menghadap ka Gunung Karang. Cek Syekh Maulana Hasanuddin, ya Allah, eueuh di aku kusim kuring cai nu Gusti, angin nu Gusti, batu nu Gusti. Saat ieu abdi teh dek negakeun kalimah Allah, dek negakeun li'ilai kalimatillah la ilaha illallah hayang ngislamkeun Banten dengan tugas di Demak jeung ti pun Bapak. Maka abdi nyuhunkeun pertolongan ti Gusti. Aya suara hayang make naon? Angin. Maka angin dikirim ti pasir angin. Serius. Sehingga ada ieu sejarah. Serius. Andai kata geus manggi sejarah eta alhamdulillah. Andai kata insan catat. Lain lalagaan. Andai kata aya di sejarah alhamdulillah. Andai kata eueuh seperti eta. Bisa dipertanggungjawabkeun walaupun kula kakarak menang habar 2 poe ti urang dieu sarua bae. Kula sok kadatangan kitu tah. Kemari Kiai PI maot. Begitu turun di mobil aya budak leutik. Budak leutik mapang. Budak leutik da kasep lain cara kolot kieu. Kasep. Berangkat ke masjid aya digigireun. Kula jadi imam Allahu Akbar jelema ribuan. Terus nuturkeun makam ka makam nguburkeun nyana di dieu tah. Di dieu ngobrol jeung kula. Ngobrol naon cenah cak di Nurjaya tah. Rahasia tuh. Nyana ge hayang nyaho nanti ngobrol naon cenah ge sok hayang nyaho bae. Ngobrol cinta ye.
ngobrol geus beres kula talkin kula nanya Ki Nurjaya saya teh budak leutik sugan teh bawaan kiai cenah nanya deui ka adik kula sugan teh saha teu nu nyaho nanya deui ka hiji kiai jak kula neuleuh cenah kiai neuleuh dia bangsa nu ka kos karaya ieu mah ka hijab kieu mah teh henteu nu kieu mah bangsa nu karaya mah moal mun orai neuleuh bangsa nu leuleuh ngomongnya ngobrol jeung kula ieu ge aya anu datang Masya Allah ieu horeng pasir angin teh pernah dicokot diundang ku Syekh Maulana Hasanuddin ketika perang ngelehkeun Hindu anginna ti dieu ieu pasir angin teh lain lalawaran mantak ayalah jampe paranti ngadatangkeun angin teu kudu lobaan ka Jakarta demo teu kudu eta mah endek masalah tinggal diondang bae angin pasir angin coba tuh Ahok kubruskeun habak beres hayus ya asal geus datang angin pasir angin Masya Allah lain lalawar di aya liangna ngan liangna teu kadeuleu nu kadeuleu liang anak we di dieu mah liang eta teu kadeuleu liang angin eta mah tapi insyaallah urang-urang dieu paham aya nu paham nah dua kekuatan hiji cai ialah Cibanten ngaranna Cibanten teh huluna di Gunung Karang turun di Gunung Karang pecah dua nu hiji ke arah barat sekitar 35 km ka laut jadilah dermaga internasional nu hiji ka Karang Atu nah iyalah jadilah dermaga nasional dua kekuatan maka di Banten ulah coba-coba Gunung Karang pusatna adalah Gunung Karang sejuta kali garaga orang Banten teu nyaba ka Gunung Karang moal aya kekuatan Gunung Karang titisan ti baheula dongeng almarhum abah kula waktu masantren di Sekong hayangnya bakal gur gas umur 7 berangkatlah tiluan nu hiji ngaranna Wes Kurni urang Tangerang kabeh nu hiji di Samsudin berangkat di ditu nu dua sombong sebab puasa bae nu duaan mah sia Madam Yati neuk naik ke Gunung Karang teu puasa mopo sia kajen ku kumaha ge ye aing ye hijib nasor geus dikelek hijib naon deui geus dieu hijib saepi mah komo anginna ge geus ambalaya ya tuturkeun aing ke asal naik ke Gunung Karang sia tuturkeun deuleukeun aing mah naik angin jakna begitu datang wallahu alam ka mana maropo kabeh teu kuat dua mah alah cenah dameti aing mah teu kuat cenah ieu aing mah moal bisa terus ka ditu geus teu kuat kuasi nyaritakeun teu kuat hese nyaritakeun teu kuat teh hese okos aya lalaki hayang kanu geulis teu kuat aya beungeut perang hayang kanu geulis aduh teu kuat teu nyambung tapi ulah leutik hate lalaki mah pembeli itu geulis kajen teuing geulis beungar iya ini roa itu pasang ye mujizat Gusti Allah Masya Allah il qala Yusuf li abihi ya batin ngaji memang ngaji amil eta heula nah lah orang dia mah geus leuwih nyaho bae pokona urang kulon mah bangsa perpeletan mah atuh perpeletan mah ilaku mah teu ieu tapi almarhum abah kula Masya Allah ketika tawadu di harapan Gusti ya Allah ya Rabbi abdi mah ngarasa puasa tilok dahar beuki wiridan tilok tapi abdi hayang kapatilasan Syekh Maulana Mansur di luhur abdi teh hayang datang ka tiba-tiba kunaon aya nu mawa wallahu alam sabaraha menit datang ka luhur teh sorangan ai batur aing eueuh sakieu ieu aing sorangan cai loba sieun ku sebab lo sorangan bae di luhur di jamaah mandi dan lain sebagainya turunnya jalan mana ya ceknya sebab tadi berem datang ke luhur
tapi tidinya dengan penuh ketawaduan deui tiba-tiba dibawa deui datang deui ka babaturan keur ngagaloler bae kieu. Masya Allah, rahasia Gunung Karang namun dibawa takabur bahaya. Sebab lain baheula bae kuari emang eueuh ieu anu keur tapa aya. Nu keur tapa di Gunung Karang kuari urang Jawa Timur kabeh, urang Jawa Tengah jeung Jawa Barat termasuk Banten eueuh. Nu keur tapa kuari di Gunung Karang urang Jawa Timur. Nu geus turun 5 poe ka tukang urang Jawa Timur kene. Tapa di Gunung Santri, di Gunung Karang, di Banten. Balik kita mampir ka imah. Moal dicaritakeun ka ditu nama. Ngan urang Jawa Timur kuari aya kene urang Jawa Timur. Ieu teh geus dieusian kudu tapa ti baheula datang ka kuari. Nah, panjang urang mun nyaritakeun Gunung Karang mantak hadiahna ge teu barang sambarangan. Kula ge tadi rada ngageter tita hadiah padahal urang dieu bae. Tapi kula dihadiahan lalauna. Teu meunang kadenge ku batur. Oh, geus hadiah. Berata guru teh aya bae. Nah, iyalah Banten. Masya Allah, cai bisa digunakan jang perang di dieu mah. Ulah sambarangan angin bisa digunakan jang perang. Ngan nu hese de kunci na nu hese ge teh ngadatangkeun angin kumaha. Lamun salah ngadatangkeun angin lain bisa pake perang nyanana kena tsunami. Ieu pernah yang ngundang angin. Pernah ngajeledag. Pernah dibawa ke Grogol saya pikirna. Tah itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu Banten mengenai tentang Gunung Karang jeung Gunung Pulasari. Ieu batu anu aya di Banten tersebut dipindahkeun ka Surakarta. Surakarta Jaya dipindahkeun deui ka Banten. Ketika Banten ngangaranan angin dingaranan lah angin teh ku ngaranna opat. Pangeran Kidul, Pangeran Kaler, Pangeran Kulon, Pangeran Wetan dipakailah ngarat salah satu opat incu daripada Syekh Maulana Hasanuddin. Eta teh julukan ngaran angin. Angin Kidul, angin Wetan, angin Kulon, angin Kaler. Nah, lamun endek coba-coba ngundang angin tersebut apa ti Kaler, apa ti Kidul, apa ti Kulon, aya bahasa tertentu. Aya keneh karuhun urang di dieu insyaallah. Anu lamun huru-hara gede bakal tarurun di Gunung Karang. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih keneh ningalikeun urang. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih deudeuh jeung nyaa. Neuleuh ambalaya anak incuna beuh ieu geus teu puguh arah. Mana nu bener mana nu salah geus teu puguh arah. Carita partai dikemas siga bener padahal jerona ambalaya. Carita organisasi siga bener dikemasna luar biasa bagus. Ternyata jerona bok-brok. Pondok pesantren kadeleuna bagus dikemas berbagai ngaran pondok pesantren. Ternyata jerona masya Allah selama hubud dunia moal beres. Karuhun bakal ngutuk. Gila Gunung Karang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, saat ieu batu nu pernah dibawa di ka Banten aya salah sahiji incu Banten anu nakal, maka batu tersebut teh moal dibejakeun ngaran anu mawa batu tersebut kemudian didagorkeun kana sirahna semplek jadi batu gigilang eta semplek juruna saeutik urut ngahajar salah satu incu Syekh Maulana Hasanuddin. Aya dipindah-pindah kuari eueuh di Banten. Urang tinggal nungguan batu eta sebab kejayaan Banten tetap terletak tandana di batu eta. Lamun encan aya saha bae nu endek muncul jadi sultan, jadi raja moal bisa. Sebab nu bakal jadi raja di Banten mah tetep tiba heulana ge raja wali, wali raja, raja wali, wali raja. Kudu make koma ulah raja wali.
Raja Wali berarti sia atau mah RCTI itu mah Raja Wali Raja selain wali mual bisa Banten. Lamun diceritakan tentang bakal keramean Banten dijajah deui ku RRC sebab asli nage Hindu bakal terjadi. Inggris bakal asup deui ka Banten bakal. Belanda bakal asup deui bakal. Cuman tetep nu bakal numpas Arab kene. Percaturan tentang Banten seperti eta selama batu encan muncul deui tetep Banten moal boga kekuatan. Itulah sejarah ala kadar urang kuari sabodo tama tentang eta ieu mah supaya nyaho bae heulana masih panjang lalakona urang sebagai generasi sing hade sebab Kangjeng Nabi muncul dengan kekuatan anu luar biasa tapak Kangjeng Nabi Musa muncul dengan kekuatan anu prima tapak Wali Sanga muncul dengan kekuatan anu prima tapak Syekh Maulana Hasanuddin babat Banten pada tahun sekian sampai tahun sekian dilanjut ku Syekh Maulana Hasanuddin Syekh Yusuf dilanjut Syekh Mapai dan lain sebagainya karapa kabeh lamun urang kuari jadi kokolot jeung jadi kiai masih keneh beuki duit proposal pamarentah ulah harap menang Banten urang jadi kiai masih keneh ngarorodan duit partai moal harap Banten jaya urang kuari jadi kokolot atau jadi kiai ustad masih kene kabongbro jeung kabita ti duit ti haritanu ajur Banten kajen ajur sakali deui siata nu neruskeun mata aing mah toser doang seperti eta dek narima dek henteu hak ente kabehan sekedar sejarah kekuatan Banten dicekel ku ahli-ahli tapak urang boga Syekh Mansur urang boga Syekh Hasnawi teh raja Banten cuman mastur mantap ketika renovasi diberi kewenangan Syekh Hasnawi Caringin setelah eta kadieuna teu muncul kembali insyaallah engke jai kuari geus daratang ga kula nu negara di sultan alah ieu ge hayang jadi raja atau raja koang-koang Masya Allah karim alhamdulillah lamun di Banten geus aya nu diangkat jadi sultan aya deui nu hiji hayang dinobatkeun dia jadi mangga bae tah mah mangga bae ai pas eueuh masalah tapi kula geus ngangkat sorangan raja setan alhamdulillah Kanjeng Nabi diutus ke alam dunia teh sakumaha tadi inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah wa sirajan bi idnihi wa sirajan munira ilain lalakon bantrak-bantrakeun hiji syahidan nyaksian Kanjeng Nabi nyaksian teh Kanjeng Nabi mah lain nu sababad lain anu sazaman tapi nyaksian teh katukang nyaksian ka kaum Kanjeng Nabi Isa nyaksian ka Kanjeng Nabi Musa nyaksian sampaikan ke Kanjeng Nabi Adam masih siap Kanjeng Nabi syahidan jadi saksi padahal teu kazamanan di mana Al-Qur'an ngajelaskeun dengan mukjizat Al-Qur'an Kanjeng Nabi bisa syahidan nomor kedua wa mubasyiron teh Kanjeng Nabi mawa berita sorga teh batana ge lain meunang nyen ti Cisoka lain dikirim ti Pandeglang lain batana ge tina inten permata anu inten mah sagede korek api miliaran cincin ieu bae cincin ieu dibikeun ge urek nah iyalah sorga teh lamun kuari dibocorkeun sagede jarum bocor sagede jarum ieu sinarna sinar panon poe bulan bintang surem kabeh ieu sorga
bidadarina lamun nyiduh bidadari ka laut amis kabeh. Lamun sigir bidadari ditololkeun seetik bae ka dieu teu kudu make listrik. Saangna pohar nu neuk numpakanna sagede kieu. Terido aing mah. Terido mun di sorga nya nah hejo kos kieu di sorga aja numpakan bidadari protes aing. Hai malaikat Ridwan kaluarkeun ieu. Emang gue terido aing mah panjang potongan ku ieu naekan bidadari. Da aing mah protes. Protes tetep bae. Lamun beungeut kos kieu. Atuh boro-boro di sorga kuari ge urang sebel. Atuh kan meureun ai ka sorga teh mah nya diganti beungeutna. Lain nu ieu. Ah beungeut teh naon atuh beungeut kos kitu. Sorga. Ganti casingnya ganti. Aduh casing nu ieu mah masyaallah. Nah, iyalah wa mubasysyira bunga. Kangjeng Nabi teh rahmatan lil alamin. Urang nyaritakeun panjang kagak ditu. Ieu mah sebagai rahmat bae. Ye, lamun hayang nyaho rahmat kangjeng kaistimewaanana dicontohan ku ulama. Aya hiji ibu ngandung anak. Begitu ngandung sampailah 8 bulan. Ketika ngandung nage diatur dahareuna nage dek ngadahar nu ladap ulah besi kaganggu anak kunya rahmat. Dek ngadahar es ulah besi anak ngamuk di jero rahmat deudeuh indung kanu jadi anak pohar. Dek ngadahar naon bae ge nu diperhitungkeun anak nu di jero masyaallah karim. Ieu rahmat. Menang 8 bulan borosot lahir ke dunia diurus ku indungna teu meunang ceuri disusuan susu kurang cai usahanya ngadahar sayur mayur dipencetan supaya kalaluar geus buku bapa nama atuh geus teu kudu dicaritakeun tah mah eta amunisi terus disusuan gede Masya Allah keluar saya si kadek kanu ngasuh ge si kadek kalaunan ku dedeh jeung nya indung gede-gede disakolakeun ngaji kebeneran anakna teh awewe sakolakeun balik neng kadek nya balik sakola kudu gegeraan balik mama melang ka neng besi anu ngaganggu besi anu macam-macam mak lamun neng can datang ka imah mama masyaallah teu ngeunah dahar teu ngeunah nginung kade neng si neng na si anakna badung emak tidak tahu diri gede kelas genep HP geus boga mulai kelas genep geus SMS-an indungna neng ulah osok main HP eta mah aduh pagawean dajal tah kos kitu mah naon dajal mah dada jeung bujal si emak ulah geus dinasehatan anak beuki mangga SMP Badung kita ngaji henteu kita balik henteu sakadaekna bae emakna terus bae nganasehatan sing adeneng anakna kancola begitu datang ke SMA anak teu bisa diatur ganeng cerewet boga emak nyaho ala modern beunana kuari mah geus aya di planet mana emak ortodok hatena geus pohara jasa ka indungna geus mal kebal deui racun ku aya bener diracun emak diracun ngan diracuna lalaunan ke batu ke benge racun menang 2 poe racun deui mana geus oho-ohoan batu anaknya yang bebas hirup hayang bebas hirup lantaran batuk ngekeh baik otomatis kan ke dokter begitu ke dokter periksa ke dokter hasil visum dokter ternyata terjangkit racun mak cek dokter ibu mah ini kena racun itu siapa yang racun coba panggil anaknya tanya begitu tanya dengan kelihayan pertanyaan polisi nunanya ternyata ngaku bahwa si neng nu ngaracun
Masya Allah. Cek polisi, ibu, karena ini anak telah meracun ibu dan meracunnya adalah terencana, maka sama dengan akan membunuh ibu dengan direncana. Tidak ada lagi kecuali harus dibunuh. Kumaha ibu kudu dibunuh apa ente? Terserah teh geus jahat-jahat teh. Cuman pelaturan harus tanda tangan. Harus tanda tangan bahwa anak harus dibunuh melalui tanda tangan ibu. Ibuna nuker muriang dibere selembaran untuk tanda tangan pembunuhan anak. Dibere pulpen. Tanda tangan cek polisi. Anak akan segera dieksekusi. Bunuh. Begitu dek tanda tangan, ragag pulpen. Polisi, itu anak abdi. Masa sih? Ku abdi dihamilkeun, ku abdi dilahirkeun, ku abdi diasuh, ku abdi dididik. Lamun sampai abdi ngabunuh anak, moal abdi. Kajian teuing anak rek ngabunuh ibu, masalah. Tapi kudu abdi ngabunuh anak, moal polisi. Geus teu urusan urusan abdi. Sampai hati kudu abdi tanda tangan dibunuh, moal. Eta rahmat. Seorang ibu tidak mungkin akan membunuh anakna. Ieu rahmat anu gede jasa. Kangjeng Nabi meleuwih tibatan indung nu tadi rahmatna ka umatna. Bayangkeun nya anak Kangjeng Nabi ketika orang dipanggil saurang-saurang ditimbang amal, panggil Haji Pede. Begitu didelep salatna kurang bagus, komo husu eueuh jasa. Puasa kitu kene zakat ilok sama sekali. Wah, geus pupur ieu nih mah. Cek malaikat ieu bae kudu digusur ka neraka. Cek Kangjeng Nabi ulah wakad di kanarakakeun kos kieu-kieu ge nyana pernah maca salam, pernah maca sholawat di hatena aya ngaran aingan cak Kangjeng Nabi. Geus ulah dideuleuh Haji Pendina emang nyana mah suluh neraka. Tapi nu dideuleuh Muhammadna. Ku deudeuh jeung nyaahna Kangjeng Nabi. Lamun cacak-cacak Kangjeng Nabi polisi mah kuabeh ka neraka. Ka neraka atuh disebeleun masyarakatnya polisi mah. Atuh mana polisi pigeunahkeunana coba lagi. Urang teh motor tangkap ku polisi. Eueuh SIM tilang. Mantak naon sih jawau, Pak? Sekali-sekali nanti harus hati-hati ya. Suratnya bawa, SIM-nya bawa. Udah dah, sekarang mah karena saya kenal dengan Bapak, udah saya ampunin. Aya nu polisi kos gitu. Di mana aya polisi kos gitu? Polisi kos gitu mah disembah wae. Nyana mah ka adina ge nangkep bae ka adi. Adi ditangkep, bapana ge ditangkep bae bego jasa. Tapi di akhirat tetep ka surga polisi ge. Lamun osok maca shalawat. Polisi begitu diseret ku balikat Malik. Dibawa ka mana eta? Iya polisi. Kayalah polisi ubasa umat anjeun. Coba bareng dideuleuh waduh Tito ya. Nah. Tapi wala-wala diseret sebab aya baca sholawatan cek Kangjeng Nabi. Hargai kaula. Leuwihnya akibatan indung kan menjadi anak. Kangjeng Nabi mah leuwihnya ulah waka dikanarakakeun ulah. Geus hargai ieu. Hampir ka surga kabeh urang rahmatan lil alamin. Masyaallah komo urang atuh ieu. Polisi lain, abri lain, sugih henteu. Ya ka surga lah. Jangan lolobana ka neraka manu sugih nu ka zakat cara si eta. Atuh polisi anu kejem henteu aya nu teu kejem mah. Abri anu kejem aya ku ge abri teh ya abri teh. Baheula kieu mah lulu Bang. Wari barang ngaji ka Cilongok sadar nyeuna. Alhamdulillah. Ieu insaf ya. Sesosokna lain lalagaan tuh. Baheula mau cek. Wari mah aman ya. Sorga ada apa ya, tenang ya Pak. Iya. Udah nanti dilempar sama malaikat, jangan jatuh aja ya. Ya Karim. Nah iya urang teh akan diuk di dieu teh harapanana hayang menang rahmat Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ngandelkeun salat urang pimanaeun, ngandelkeun puasa urang pimanaeun, ngandelkeun zakat urang pimanaeun, haji urang pimanaeun. Salat bas salat tapi kan kaayaan salat urang kos ge paingan Kangjeng Nabi ngasupkeun manusia, ngasupkeun umat ka surga lain ku amal tapi ku rahmatna ku fadlna. Masyaallah mantap kurang kumpulna di dieu mudah-mudahan urang kasorot ku rahmat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi emang maot atuh henteu, boro-boro Kangjeng para aulia Allah ge teu maraot. Emang ieu dihadu hadir di dieu emang jelema kabeh atuh lain. Maksudna jelema nu hirup atuh nu gaib ge atuh araraya. Hirup tan dadadaya ngarembang. Hadir komo Kangjeng ketika disalaman. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kangjeng atuh ngajawab alaikassalam. Saha sieun nu salam? Murang maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kan lamun ikhlas bagus kaseungit ka ambeuna ku Kangjeng. Lamun urangna kotor datang mah datang kan bau. Malaikat kan gitu, malaikat urang membaca Quran di jero hate, urang maca Quran keluar maca zikir di jero hate. Teu nyahoeun kan malaikat bahwa urang keur maca naon ngan lantaran ikhlas seungit. Malaikat geuge seungit. Mendak hadamna malaikat seungit. Mendak para wali hadamna malaikat seungit ka ambeuna. Barang ambe ieu. Cek malaikat Masya Allah jurig bararau kamu tuh malaikat udah lamun zikir ya di masjid udah zikir atau wiridan atau kaambe ku malaikat kumaha ikhlas jeung henteu bagus jeung henteu bakal kajahoanana engke tapi di dunia kene kajawan efek-efek tina wirid-wirid urang jeung ibadah-ibadah urang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sakali deui moal dicaritakeun kabeh tadi mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah. Nah, ieu mah Kanjeng Nabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alam teh masih wallah tangkal kayu alam Kanjeng rahmatan lil tangkal kayu. Laut alam Kanjeng Nabi rahmatan lil laut. Batu alam Kanjeng Nabi rahmatan lil batu. Hewan-hewan nu aya di dunia ki alam Kanjeng Nabi rahmatan lil hewan. Mantap lamun urang geus kasorot ku rahmat Kanjeng Nabi, urang geus mantap ka Gusti Allah, urang bisa berbicara jeung batu jeung tangkal kayu. Lamun Syekh Mansur bisa ngobrol jeung maung, komo tuan Syekh Abdul Qadir mah lain bae jeung maung jeung lauk-lauk bisa ngarobrol. Mun Syekh Maghribi bisa ngobrol jeung seluruh hewan-hewan. Lamun Syekh gitu Syekh Ahmad Kabir Rifai bisa ngobrol jeung nu gararaib atuh kuari ge sarua para aulia Allah teh bisa ngarobrol. Ieulah rahmat Kanjeng Nabi datang ka mana urang karahmatan ku Kanjeng Nabina, karahmatanna datang ka syariat urang di makom syariat, datang ka mana karahmatan ku Kanjeng Nabina, rahmat Kanjeng Nabina datang ka thariqah urang aya dina rahmat thariqah. Kanjeng Nabi rahmatna nyulusup ka sirrun min asrillah urang aya dina makom hakikat. Rahmat Kanjeng teh aya di makom hakikat. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang aya di dieu kumpul dalam rangka ngagungkeun ka Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dicatat ku malaikat leuwih-leuwih ku Gusti Allah. Mudah-mudahan kumpulna urang di dieu dijadikeun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belah dieuna urang dihijikeun jeung guru urang nu saroleh jeung para aulia-aulia Allah, belah dituna urang jeung Kangjeng Nabi urang. Saha anu teu indah ketika di akhirat engke bakal aya bendera wasiqal ladzina taqau ila jannati zumara. Jaban nu takwa bakal digiring ka surga ila jannati zumara, kelompok-kelompok aya bendera-bendera. Engke bendera di akhirat ulah salah neuleuh bendera, ulah neangan bendera Golkar di masa cilaka. Bendera pada ulah di dunia ge ulah. Ajeuna ieu mah petilu ge nyungsem wari mah. Geus teu beres. Cenah PKB Alahadin Sawa. Geus bae benderana ge di akhirat ulah diangan bendera partai. Benderana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
geus ke di akhirat urang neuleuh bendera eta, di bawah bendera eta berangkat menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Nyaritakeun bendera loba nu dibikeun ka Sina Abu Bakar, nu dibikeun Sina Umar, nu dibikeun Sina Utsman, Sina Ali, Sina Husain, Sina Hamzah dan lain-lain sebagainya. Termasuk guru-guru urang ke di akhirat dibere bendera ku Kangjeng Nabi urang. Geus urang nuturkeun salap guru-guru urang moal mislek kajen kukumaha. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, simkuring atuh ngarasa bingah dina wengi ieu tiasa ka dieu ka pasir angin, dongeng pasir angin ala kadar tadi geus. Ieu Gunung Karang ge ala kadarna geus, Gunung Pulasarina geus, kemudian batu-batuna geus. Malah aya julukan-julukan kampung-kampung eta teh di zaman Syekh Maulana Hasanuddin, insyaallah keiraha deui aya wangsit sarua bae ngadongengkeun tentang sejarah-sejarah nu patalina tapi jeung karomah-karomah. Nu patali jeung karomah lain saeutik di Banten teh. Insyaallah mun aya izin Allah ke urang carita deui. Ieu mah luar biasa dina wengi ieu sakali deui hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana ieu urang ngadoa ka Gusti Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakali deui simkuringnya haja henteu ngadongengkeun tentang perjalanan Syekh Mansur anu ieu di dieu aya sababaraha tinggal Syekh Mansur. Insyaallah mun panjang umur ke urang bahas. Sakitu bae wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.